Lur, neangan babaturan mah gampang. Neangan mah sobat jeung nu sahate nu hese mah. Tapi da kumaha deui atuh. Inilah kehidupan. Nu utamina mah hate sing bersih, ulah ngewaan, ulah geuleuhan, ulah rujitan ka batur, julid nu utamina mah ulah mah. Nu jelas teh mah urang silih doakeun jeung dulur jeung batur sing akur jeung baraya sing walatra. Doana we ti uing mah sing sarehat sing garede milik we kabeh. Kitu we lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.